Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'du. Tiba-tiba yun hormatun sikuring para ibu, para bapak, alih pengawasan sadayana, nukusim kundifi hormat. Mangga urang sasarangan bisyukur Allah Subhanahu wa taala anu fatos ngasakeun urang sadayana tiasa dari kumpulan ngaring di majelis. Mudah-mudahan kumpulan ngaring urang sadayana dina ieu waktos ditampi ku Allah taala sebagai amal saleh cata kanggo sampeur jaga urang sadayana ke dieu lahir. Sinar mudah-mudahan tiasa jantan wasilah kaum orang sadayana karena keinginan keriduan tiwisya Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat mimah salam mugia salamina dilimpah syurahkan ke junjunan alam habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuhilaf kakula wargina kapara sahabatna katut kasada umat anu turut tumut kajar mantana anu mudah-mudahan kalabat orang sadayana amin ya Allah ya Rabbal alamin. Para ibu, serta acan orang lajengkan darasan, mangga urang sasarangan ulama doa ka Allah Subhanahu wa taala. Mangga urang sadayana nu tangtos nangge ngaduhan pirang-pirang pamaksa dan nyawiya urawiya. Ali tagengna pamaksaan pribadi kula wargi putra-putri urang, pamaksaan ka masyarakatan mugia ka Allah Subhanahu wa taala. Sadayana eta pamaksa dipasihan kemudahan ka kawanya pisan ngatenana sina mudah-mudahan tinggal didugikan kanu dipimaksad wariasina ini dari doa Allah subhanahu wa ta'ala. Kango wargi wargi orang sadayana nudian dengan tayana nuju rifasihan cocobi baik cocobi lahir rata nafian cocobi batin utamina nuju terdamang nyata kersana bimin picung birasa minyak birah. Oke anu sanes-sanesna nuju teu daramang urang doakeun ku urang sadayana mugi aranjeunna sadayana dina salami nuju teu damangna dipasihan kakiatan katabahan kasabaran. Oke mudah-mudahan eta panyawatna engga dicabut ku Allah taala dikentosan ku kasihatan anu sakumaha bihari-bihari. Sinarang eta panyawatna nya tiasa jantan kifarat kang kalepatan-kalepatan aranjeunna. Putra putri orang sadayana nuju talab ilmi baik di sekolah di pasantrena di mana wae talab ilmina kalebet orang sadayana anu sami nikrengereun dina pangaosan. Mugia ka Allah taala sadayana di pasian kesehatan kajagjagan tur mudah-mudahan di pasian ilmu anu seueur luas bermanfaat ilmu anu tiasa jantung bekal kamaraih kabagjaan dunia sinarang akhiratna. Kanggo ibu-ibu muslimat anu dina nuju ka kandungan di dieu nu tercatat nyaeta kersana Ibu Asih, Ibu Ratih, Ibu Siti Habibah, Ibu Hani, Ibu Dewi Alawiyah, Ibu Neng Sri, Ibu Ansoria Azizah, Ibu Ajeng Febri, Ibu Dini Putri, Ibu Nunui Bandung. Khusus nama disebatan umumna sadayana wargi-wargi orang baik ketama putri orang, mantu orang, sadaya orang anu menuju ke kandungan mugia ka Allah ta'ala aranjeunna sadayana dina salami menuju kandungna dijaga dirasa ka Allah subhanahu wa ta'ala sehatan ngandungna, sehatan di kandungna tur mudah-mudahan dina waktu babarna sing aya dina kasalametan salametan babarna ge salametan di babarkeunana tur bungsur bangsa dipasihan keturunan anu salehah tanafiah anu salehah. Oke, anu hoyong dipasihan dekat pasihan engal dipasihan keturunan. Mudah-mudahan sing engal dipasihan mohon sing engal dipasihan di keturunan ku Allah taala keturunan anu salehatan fi anu saleha. Salajengna kang urang sadayana nu tangtos nage selaku sepuh ngaduan kewajiban apakah kula wargi ngabiar urang kaya nuju tolong ilmi mudah-mudahan kasab urang anu halam muga Allah taala baik kasab dagangna kasab buruhna kasab tanina kasab padamana kasab serabutana kasab kulina di lembur tanah di panyabaan
Mugia Allah Ta'ala sedayana digampilkeun dina milari kasab ihtiarna sinar mudah-mudahan dipasir rezeki anu sieur pasti barokah. Oke, mudah-mudahan orang sadayana tiasa tasakur kalau ngarupir pangifasikeun ku Allah Ta'ala kalawan tiasa nasorupkeun nana di jalan nu fikri do Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anu terakhir kang arwah kalau orang sadayana pantas dipayir ngentunkeun wabiyusin umparantah ngawakapun iya tanah masjid. Oke, sarana-sarana peribadahan pendidikan mendayak kampung orang, guru-guru orang sadayana, sepuh orang, saudara orang, wali orang, nomor setiapai dengan tunken. Mugi aranjuna sadayana ditambah iman islamna, diapunten dosa-dosana. Oke, kenging nikmat kubur dijantunkan oleh surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala hadinia wa yutin Nabi Mustafa sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alaihi waji wa durati al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-rabi'u ari anu kaopat Mas Husain minar ro'si. Mas Husain eta ngusap hiji perkara minar ro'si tina mastaka. Walau sanajan aya itu ngusap nate ba'do sangrotin sebagian rambut au kodroha atanapi saukuran rambut minal basaroti tina kulit jalmi anu mastakana te aya rambutan te botak katunya. Wasurito sarang disarat ke naon asyarul mamsuhu rambut anu diusap teh ala yahruja eta yente kaluar itu rambut nurek diusapna an hadir rosi tina batasan mastaka min jihati nujulihi dina arah nurut turuna itu rambut min ayyi janibin tina arah-arah tina arah mana wae karena anu kabuktosan itu sa'ru law maddahu lamun teamah madda manjangkeun jalma hu kana itu rambut bian kana ku yen kabuktosan itu rambutna teh mutajaidan eta galing keriting. Walau gosalah sarang lamun tea mangumbah si jalmi rosahu kana mastakana itu jalmi badal mashi gegentosna tina ngusap awalko atanapi ngeclaken si jalma teh alaiha kana itu mastaka kotrotan kana sakeclak cai walam tasila sarang tengalir itu kecelakan teh walam tasila sarang tengalir itu kecelakan. Awa doa tanapi nyimpen si jalmi te yadahu karena panangana itu jalmi alati alaihi lemau anu aya anu eta aya dina itu panangan te alma ucai
nyimpan dina naon ala rosihi dina lurun mastakana itu jalmi walam yamurroha sareng teng ngalewatkeun aing ngalewatkeun teh maksudna mah naon ngagerakeun ngusapkeun ngale kitu nya ha kan situ si jalmi ha kana itu panangana ajahu maka nyukupkeun eta sadayana hu kapikeun itu si jalma kartos jadi nomor kaopatna tina salasa wios parduwudu teh nyaeta ngusap sabagian ngusap hiji perkara tina mastaka salit jadi maksudnya batasana saalit tina mastaka kumaha sadaya mastaka kenging da ieu batasan minimal gitu batasan ngusap minimal teh nyaeta sabagian sahiji perkara tina mastaka dugi ka dijelaskeun kieu sing sanaos ngusapna teh mung sabagian rambut matak ulah dilepatkeun lamun jalmi ngusap ieu hungkul tah sakaya kitu nya tah rambutna hungkul kena teh kana mastaka kenging teh eta kenging kenging teu? Ya, kenging teu? Di dia tingali walau ba'da sa'rot walau ba'do sarotin sanajan sebagian rambut asalkeun rambutna nu aya dina mastaka. Tah margi teh bagian tina mastaka. Nu teu kenging teh lamun urang rambutna panjang ngumah di dia. Tah. Naon margina? Margi panjangna eta rambut henteu dina batasan mastaka. Teras nu galing kumaha? Nu galing lamun dibetot ngalangkungan teu? Tah ulah keur ngumah ngalangkungna keur di dieuna we ngumahna mah. Kitu. Lamun ngumahna di dieu mah teu naon. Jadi ge di dieu tuh. Tadi kan sanajan tuh dinaonkeun dipanjangkeun galbuk nu galing lamun téh mah turun tina batasan tapi lamun keur galingna di dieu mah da pasti eta rambut aya di dina mastaka. Kitu nya. Jadi kenging. Naon magina? Magi rambut téh bagian tina mastaka. Jadi tiasa kieu, tiasa ieu hungkul, tiasa di dieu, tiasa di dieu, tiasa di dieu, tiasa di dieu. Jadi tekenan teu mesti di dieu hungkulnya tiasa di dieu mangga, tiasa di dieu mangga, tiasa mangga. Kumaha lamun nu galing gitu agung gitu. Di dieuna hungkul tiasa. Nu kribo tiasa. Ya di hungkul kitu teu naon. Nepi ka kieu enteng-entengna agama ku Imam Nawawi diuningakeun tuh. Contoh lamun teama si jalmi teh dapat taspok nama rambut anu diusap dina nalika ngalaksanakeun wudu asalkeun eta rambut ulah kaluar tina batasan mastaka kitu ya syaratna pami rambutna ulah ngalangkungan tina batas mastaka jadi lamun rambut panjang lamun di dieu ngumahna ngusapna teu kenging margi naon lewat tina batakan mastaka. Lamun rambutna panjang tapi ngusapna di dia kenging teu? Kenging. Kenging di mastaka kenging kitu. Atuh ya. Kartos ta eta. Bahkan nepi kaki enteng-entengna tingali. Lamun teh mah aya jalmi ngusap mastaka naon mulai ngusap. Ngumah ieu mah haja di kucuran keur wudu da sakeur hayu komo mung keur duka keur panas duka keur naonnya diguyur ta pas tos pas nangan teh pas mastaka teh diguyur eta mah sebagai gegentos tina naon tina ngusap kenging gitu muka kuna debi kana ngucak si naon teh si mastakana teh mangga teh sajo atanapi kieu ngecelakeun cai, celak di dia, tapi dia ngecelakeun cai. Sanajan cai nya tetep ngalir, biasa banget. Cai gitu nyep, celak di dia, tenanau. Gitu. Atanapi mana? Nyimpen panangan cai ayap
basuh pananganana simpen di dia. Tuh kia unggul weh. Kenging. Sana jantai di kia-kia ge. Kia unggul. Kusur kena keran. Tuh ayah caya nih dengan ukur basuh unggul. Kia kan unggul. Jantan. Gitu. Babarinya. Gampil bodoh. Gitu jantai sesu. Nah gitu. Nyenuh tadi masalah rambut. Mah asal syarat rambut anu bade diusapna ulah kaluar tina batasan mastaka. Ti arah mana wae ge mana. Min ayi janibin. Itu ya, ya ayi janibin. Sok gitu. Taeta dina perkawis rambut. Beh cekap kitu ge sakit gedan. Teras lajengkeun atas wal alhamisu arianu kalima goslur rijlaeni eta ngumbah dua sampean maal kabaeni sarta momoncanganna bisim kuring ieu rada ieu naon hebatnya Syekh Nawawi ieu dina Al-Qur'an mah ilal dina Al-Qur'an kumaha pagsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marofiki wamsahu biruusikum wa arjulakum ilal ka'bain. Tapi ku pangersa Syekh Imam Nawawi ma'al mirpakoeni ma'al ka'baini. Tak iya teh jang nepis anu nganyatakeun bahwa pamingumbah panangan teh tekenging ti luhur heula tina sikuh heula kahanap atanapi tina naon tina memuncangan kahanap pokona mah aya kan anu ngajelaskeun nya pokona mah teu janten pami wudu lamun ngucurkeun cai krana ti mana heula tilurula tejanten eta mun margi dina Al-Qur'an ge ilal mirpakoeni ilal mirpakoeni berarti ti dieu kedah menuju kana naon kana siku tetapi ternyata ku Imam Nawawi sanes ila di mana ma'al mirpakoeni sarta siku berarti ti mana wae ge teu naon kitu. Itu nanaon tiap mana kita bahas lagi ma'al sarta siku ay sarta siku mah berarti siku kedah kaca kaca gitu. Koma lamun ayeuna abi masuk ti hanap heula sae gitu ngan ulah nganyatakeun dugi ka aya istilah teu janten wudu lamun teu kitu lamun teu ti hanap heula gitu kitu. Jadi dia masana kedah dia ke kamari kan diterangkeun teh kedah ti hanap heula. Dina perkawis naon? Ke siku henteu nya di kamari gitu. Sugan aya kedah dugi naon ti syaratna teh disugan syarat kumahna ti naon ti ngiwitan ramo heula dugi ka siku henteu. Mata ngabahasakeun ma'al mirpakoeni ma'al ka'baeni gitu sarta di mana gitu jadi ente nyulitkeun gitu ya soalnya ieu jang anu masalahna anu di ngange krannya kran mah pasti sok di mana heula ti luhur heula gitu naon margina da sarta ai sarta mah syarat sisiku kedah kaca kacana gitu kak bahasanya mahal jadi kata dijelaskan tuh wa in lam yakuna sarang lamun teh mate kabuktosan pi mahalihi itu siku maaf punten kabain teh itu naon memuncangan pi mahalihi ma dina tempatna itu memuncangan al mu'tadi anu biasa di mana tuh belah mana di luhur pangintennya atanapi rada hanap karena yang muncangan gitu nya iya mah muncangan dari luhur di dio ta. Contoh di dio di luhur nu biasa tak eta udah anggap naga gitu sakumaha aya tonjolan mu memuncangan gitu gitu
udah gue eta mun memuncanganna gitu. Watafaqo sareng sepakat sal ulama para ulama ala annal murada kana insanya nu dipimaksad bil kambain ku dua muncangan teh al adomani eta dua tulang al barizani anu nonyol baina saki antawis betis wal kodami sinareng keuneung leresnya muncangan lin kitu lin tuh dua tulang anu nonyol antawis betis sinareng ke keuneung eta namina mumuncangan itu pikul rijlin ka'bani dina tiap sanghiji sampean teh aya dua mumuncangan leresnya aya ngan aya nu aneh ieu yeuh kaum rafidoh duka kaum rafidoh duka kaum mana nya bahkan kanyu Gusti Imam Nawawi ge qobbahumullah mah Gusti nyela ka eta kaum rafidoh non margina kaum rafidoh mah nyebatkeun cenah pikul rijlin teh ka'bun dina tiap hiji sampean teh aya hiji mumuncangan wa huwa adamul ladhi fi dhoril qadami anu aya eta tulangna teh dina luhureun naon luhur ta dina tonggongna keuneung di dieu sebentar tadi dieu jadi disebut muncangan teh lain ieu cenah lain nu dua ieu lain tapi anu nonyol ieu ta ieu ceuk saha mah kaum rafidho nga eta mah pendapat anu aneh ieu mah naon mimiten kieu teh bincurang nu kieu nya ta ieu cenah ceuk kaum rafidho mah gitu da aya kan di dieu nonjol aya tulang di dieu kan aya nonjolnya di dieu tadi di aya tadi teh nonjol ta sir kaum rafidho mah cenah ieu disebut muncangan teh sedangkan sareng Imam Nawawi mah sareng ulama sepakat bahwa muncangan teh tak ieu dua tulang nu nonjol ieu ieu dua muncangan keuneung cenah nya keuneung nya ta nya tonggongeun keuneung cenah ieu lur keuneung eta sareng rafidho mah matak aneh ieu pendapat cenah moga Gusti nganyela ka ieu ka kaum tu didoakeun lagi didoakeun awon qobbahumullah subhanallah nya ta keuneung muncangan ta cek kitu cenah wa wa dumladi fidol ka pain lam kumaha cenah jang pamitayaan pain lam yakun lirijlihi ka'bani lamun teh mah teu aya hiji jami teh dina sampeana teu aya naonan teu aya muncangan ah utubiro we kodrohuma sok we direken we sa ukuranana dina cenah jang aneh eta mah budak teh cenah naon teu aya nu noncolan teu aya muncangan teu aya teh muncangan cenah ieu mah ah cik muncangan sakumpulna mah muncangan tadi teh tulang nonyol nu dua di antara betis sareng ke keuneung eta we di dinya teh eta batasanana ha teras kana pertarosan kitu mana di oh pimu tadi holokoti min golibi amsalhi binisbati walau kotong aku maha lapami teama buntung namanya pertarosan ayo teraskan naon ba'du kodamaihi sebagian keuneung dua keuneungna itu jalmi ah wajib wae wajib geus lulebaki ngumah sesa sasesana amun teh buntungna di mana sesana tuh nya ieu buntung sasesana mun sakieu meureun ah sesana aya muncangna muncangna mun teh buntung teh sakieu tah buntungna teh sakieu ah ieu we nu aya nya sasesana kumaha lamun aya deui pain kotoa maka lamun teama buntungna teh min pokil ka'bi luhureun muncangan sakieu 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 kumaha tah pami kitu luhureun buntungna teh luhur muncangan fala farodo maka teu aya kaparduan alahi ka itu jaminu buntung luhur muncangan teu aya kaparduan heuh danon di kumaheunana tapi aya nyebatkeun wayusanu sunat geus lulebaki ngumah sasesana sampe sampean lamun sesana aya sakira kumah ieu na unggul lah eta bentuk naon bentuk bahwa ieu aya sampea sampeanan gitu ah teu kedah naon teu kedah di kumah nu kaki pasu mah da sanes gitu da kae nu kumana ulah kaki pasu na mun bade ngumah ge nu disunatkeun mah tah nu naonna nu kasebat
kaki na anu hirup na anu aya kulit anu tulangan gitu. Ayo samungan kaima tuh jadi naon tuh tiasa ngagentosan nya. Da beda doi bisa dicoplokeun eta mulin coplokeun. Wajibu sarang wajib goslu ma'alaihi ma'ngumbah naon we perkara nu aya dina eta sampean. Bisi sampean anak jabri naona bulu na ayah gitu sampean jawab ayah nu kita jabri ditanya nu jabri ditanya ayah buluan batu rumah diri ayah buluan gitunya kumah tah si mina syarin tuh tina rambut wagiri sinarang selenti rambut ayah daging jadi nonyol di dia nate nepi kanawan ayah bijil daging di dia ayah mah dalin cina naon lain ramo cina ini lain sampean apa kan ayah nempel dina sampean rek daging rek rambut kumah daeta ya dina sampai sampean gitu daeta kalimana teras tamat kenalanya asadi suarianu kagenep na tartibu eta tar tartipi apalihi dinami damalna itu pardudu nya dinai padamlana itu wudu wasita til madkurati sarang dina genep anu parantos di carioskeun kan kitu lain tartibnya ngaheulakeun baris ti heula manerikeun baris anu pa paneri eta namina tar tartib teras mana deh oh punten yang paling ini dina pada malam itu tar teh pada malam itu puar wudu wasita tul madkuratu judul deh mah wasita tul madkuratu sarang ari nu genep anu toh dicarioskeun eta teh arbaatun opat mah minha tinu genep binasil kitabi kudalil nas alkitab alquran nya nu opat mah sesuai sareng nas alquran non teh faksilu wuju hakum hiji wuju hakum kadua wa dia kum katilu wamsau biru sikum kaopat war julakum opatnya tah nu opat mah eta mah sesuai sareng tuntutan naon alquran dalilna teh mana-mana wawahidun sarang arinu hiji mah bisunati kusunah mana sunah wahua niat nyata nih niat innamal a'malu bin niat eta hadisna wawahidun sarang anu hiji deui kan tadi teh opat kunas Al-Qur'an nu hiji ku hadis nu hiji deui kunaon tah wawahidun bihima nuhiji deimah bihima nyaku Quran nyaku ha ku hadis naon eta wahuwa atar tibu nah jadi pardu wudu anu kagenep mah dalil nate nya Al-Quran nya ha nya hadis mananya oh wawajhu dilalatil kitabi alaihi sarang ari jalan dalil Quran alaihi karena wajibna itu tartib huwa nyaeta konu buktos na Gusti Allah ta'ala malur Gusti Allah dakaro eta nyarioskeun Gusti Allah mamsuhan kanu diusap nungu diusap teh mastaka baina maksulatin aya di antara anu dikumah tingali ayat nanti tingali ayat nah sok pikoli taala pagsilu wujuhakum wa aidiyakum ilal maropiki wamsahu biruusikum wa arjulakum ilal kabain aya nu usap aya wamsahu biruusikum cik ai wamsahu biruusikum ayana di antara mana aya diantara pagsilu wujuhakum wa aidiyakum ilal maropik sarang
wamsahu warjulakum margi arjulakum teh atapna kana pag silu kan kumahnya kumah mastaka emang kumah rarai kumah panangan usap mas sebagian mastaka kumah sampean tuh jadi aya kumah kumah usap kumah ta aya ngusap di antara ngumah pamikayan seperti segitu wahuwa munajalun bilogatil arabi sedangkan ari Al-Quran teh munajalun eta dilungsurkeun teh bilogatil arabi ku logat bahasa Arab wal arabu sedangkan ari orang Arab latar takibu eta tara pernah nyusun orang Arab taprikol mutajanisi misahkan hal-hal anu sajenis. Orang Arab pami membuat suatu puisi atau napi mengadamel hiji pidato, ngadamel hiji syair, anjeuna tarawantun misahkan hal-hal anu sajenis. Cika inu tadi anu sajenis teh naon wae? Ngumah rarai, ngumah panangan, ngumah sampean sajenis. Talamun orang Arab mah pasti lamun ngadamel tek pidato tek antek Arab teh pasti dihijikeun pagsilu wujuhakum wa aydiyakum wa arjulakum pasti kitu orang Arab tarawantun misah dipisah ku hal nu sanes jadi tarawantun wamsahu bi lawan wamsahu bi rusikum teu wantu kumaha da imam Al-Qur'an sanu wantu naon ngarobih moal aya oh da urang Arab ge pami aya paedah mah. Tuh di dia lagi. Wal arobu sareng ngari orang Arab latar takibu tarawantun nyusun hiji teks Arab taprikol mutajanisi misahkan hal nusa jenis illa li faidatin kecuali pami ayat tujuan atau nepi ayat pai pai dae kagunaan anak orang Arab ke pami ayat guna anak misahkan mah wantunun misah anu saja kuno ieu mun cara makil kumaha ieu teh ngarang teh ko nu sajenis dipisah ku ieu ieu teh ngahaja marki ieu mah anu penting diguna dilakukan dina eta tah Al-Qur'an ge sapertos kitu berarti nandakeun wahia maka ari sareng ari ieu nu maksud paedah teh huna di dieu wujubut tartibi eta wajibna tartib tuh. Jadi kunaon Gusti Allah dina Al-Qur'an nyisipkeun wamsahu birusikum antara hal-hal nu sajenis yakni ngumah rarai ngumah panangan sinar ngumah sampean berarti ieu teh aya paedahna kong urang nyaeta wajibna tartib tahudu teh kudu ngumah rarai heula ngumbah panangan teras ngusap sebagian tina mastaka orang teras kumbah deui sampean tah kudu kitu wajib tar jadi lain jadi wajib tartib lain sunah deui gitu tartib deui gitu lanat buhu lain sunat tah eta mah sunat margi teh aya dina rangke rangkean naon rangkean mau di aya dina nas Al-Qur'an teu aya engke aya dina bab sunatna aya engke gitu. Kardos. Naon margi? Jadi ieu teh nandakeun bahwa tartib teh hukumna wajib kedah nyusunna antawis tingawitan naon ngumbah rarai, ngumbah dua panangan, sina ngusap di antawis sapalih tina mastaka, teras ngumbah sampean dua. Wajib eta teh. Lanat buhu sanes sunat nya. Awasnya wajib tak eta nu disebatan opat mah wajib nya nu opat ha padamelan anu opat mah wajib tinggal kita naon ngumah tarai ngumah dua panangan ngusap dia sapalih tina mastaka sinarang ngumah sam dua sampean termasuk niatna anu nomor kahiji. Dan niat mah tadi ge payung ge kieu niat mah di mana wae ge niatna mah sah nya niatna mah sah ngan wuduna nu teu janten sah na teh awal.
kami tadi uniakannya niat masing rek ngucapkeun nana nu diantos kitu genepnya mangawenya dina wudu teh genepnya niat teh sah di mana-mana wae ge niat nama ngan wuduna teu janten sah kitu. Beda urang kieu kan pas kumpan aya niatna wudu teh dina nalika pas pertama urang ngumbah dina sebagian ra raenya bagian tina ra bagian dina rek ti handap rarai rek ti nya tina naon tengah rarai pipi rarai pokona mah pang pertamana dikumbah tah maka lamun teh mangumahna pas ngawitan ti luhur ngumah teh aya pas niatna dina pas gado niatna janten teu niatna janten teu janten niatna mangan eta wudu teu jancan jan can janten margi naon aya bagian wajah anu can kan kenaon asa can kakumah can kaniatan pada senajan atos diku dikumah maka ngumahna kadah di uihan deui kumah deui dibalikeun deui keun bae aya nama niatna di dieu ngan ieu kedah di ulang deui ka dieu kitu cara taya tahu pun. Jadi taya tahu dalina karena Al-Qur'an wajib wajibna tartibteh karena nas Al-Qur'an. Kedua tadi teh cenah tartibteh dalil lagi dalil hadis mana dalil hadis tentang naon tentang wajib tartib. Oh. Lanan buhun te sunatna itu tartib. Jadi te kades tartib teh sane sunat. Bikorinati koli ta'ala sarang di sarang ayah deh di dalil kanjeng nadauhan kanjeng Rasulullah salam pi hujjatil wadai dina nalika kanjeng Rasul ngalasenakeun haji wada lama kolu dina nalika nyarios para sahabat naroskeun naroskeun anabda'u bisopa ambil marwah nah abi teh cenah ieu teh kami teh kadang ngawitan teh ti sopa ti marwah sai sai ieu teh sai teh nah ti sopa ti marwah sareng kanjing rasul teh cik aya dina Al-Qur'an naon heula nyebat Gusti Allah inna sopa wal marwata min sya'irillah tah lamun Gusti Allah nyebatkeuna sopa wal marwata berarti ngawitan ti mana ti sopa gitu mari ibda'u bima bada Allah bihi sok atuh sareng kanjing rasul teh kawitan bima ku perkara bada anu parantos ngawitan saha Gusti Allah bihi kana itu ma yani kana sopa heula teras kamar kamarwah pang ibaratu maka atuh rekananana bi umumil abdi ku umumna lapan wahuwa min qalihi bima badallahu bihi tuh dina hadis ge lapan teh bima badallahu bihi ku perkara anu Gusti Allah mayunkeun kana eta perkara yani ae ibda'u sok ngawitan aranjeun naon rugi perkara dina masalah tartib deh bikulisain ku tiap-tiap perkara bada anu parantos mayunkeun sa Gusti Allah ta'ala bihi kana itu perkara min anwa'il ibadati tina rupi-rupining ibadah la bi khususis sababi sanesku khususna sabab aladi huwa anu kabuktosan huwa naon asayu sangi teh baina sopa wal marwata antawi sopa sinarang marwa bilih kio cina abi teh kelarasan nah, ayo nuju ayo posisi nah, di marwa arti marwa weh sekatana tah teu tiasa kitu kedah tetap kemana kasam lagi hitungan tujuh sangi teh hitungan teh kan sopa marwa hiji marwah sopa dua sopa marwah tilu marwah sopa opat sopa marwah lima marwah sopa genap sopa marwah tuh jadi kita finish tadi mana di marwah tuh setar di sopa katujuna finish di marwah gitu.
Ngadi. Tos sakitu heula urang ningalian tentang wudu. Yeus eurai. Masalah-masalah dina wudu. Aya pertarasan kumaha sih hukumna susuci baik ibak atanapi wudu ngagunakeun cai haneut. Kenging teh? Kenging. Kalangan Imam Malikiyah sinareng Syafi'iyah milih aranjeuna yen henteu makruh ngagunakeun cai anu haneut ngagunakeun nang ngagunakeun kompor atanapi hau dihaneutkeunana ku cai naon ku ku cai ku seuneu nggih karena teu aya dalil nas anu ngalarangna hah nya iya da eta ge dihaneutkeun ku naon ku listrik ku cai aya listrik teh gagentos dina naon seuneu anu teh kehimat ti ku panempoe nya mun nu dimakruhkeun teh hiji ngange cai nu kacida pisan tiis tiisna sareng hapakruh teh anu kacida panas tapi mau ieu sadaya mah kenging naheur cenah ge mang asa kenging naheur langsung di kana ieukeun bade mangga oh da eta mah ngaleob teh nya eta mah matak jadi ngamadarat ngamadaratkeun ai ka poe mah kan musamas teh kan teh kenging ku musamas malin nya matak janten naon teh corob teh nya oh ayah di kerobak bisa kali ke nah ya pan ke datar tim cintanya ayah lara saya ayah ya kile mana oh sok ayah di nabak itu emotnya di nabak mana di nabak babakan kapungku ini sering muncul teh ayah terus teh ayah di teh ayah teh ayah atas teh ayah teh itu nanawan Allahumma ini audubika min syari ma atubi wa syari ma atas teh ayah teh nanawan atas teh ayah Allahumma inna na'udubika min syari ma teras tebu tenang sok mangga nu pada we nu kasinan teh sawios satarik nu memangnya mohon pamang sekedar pilas 10 menit tidak atas teh ayahnya tarik namanya tarik bisa ngomong sakit hunko tak jadi tanya naon kat tanya kita udah itu ayahnya langsung emu gionya langsung teng gak ditanya insyaallah mana itu lah nuju ngawas ya. Mana lebet ya kon tentang itu deh namanya aduh misalnya libus waduh atau nanti agus
Tuh ayahnya pan pertarosan teh kieuna ari wudu teh kedah nya kedah harus selalu tertib da tertib henteu tah di dieu aya pamit teh mah hijami anjeunna nuju hadas alit teras teuleum dina cai sisana wae cai nanya emang saalit lah kalawan di sarangan ku niat yang dianggap kusara mah maka wudu na eta jami teh dianggap cekap sing sanaos dina nalika teuleumna teu aya waktos teu aya tempo pikeun ngamungkinkeun anjeunna ngalaksanakeun katartiban jadi dianggap cekap mata teu dicare ku ajengan mege nya tiba ini astrana oh ya tapi kieu keterangan ieu teh hartosna nalika teuleumna dina cai anu mutlak yakni nya dina cai anu nyucito nyucikeun disebat cukup na nya dianggap cekap wudu eta ku teuleumna teh pami hiji jami anu hadas tea niatna teh nalika tos dina kayaan teuleum kalawan anu sampurna jadi ulah niat kieu niat tiluhur kejebrus tah lah kitu ya niatna di jero cai bari teuleum tuh kitu jadi di mana luka pernah ku sing kuring mah pamitea mah teu acan maka nuka buang nate hadas anu aya dina wajah hungkul anu disaranganku niatna maka sisa cai nu sanesna janten mustakmal kitu lamun niatna diluhur keneh mah gebrus tah jadi anu disebut pas niatna gebrus tah jadi si cai eta teh jang naon hungkul jang wajah hungkul tah cai nu sesana cai mustakmal tuh ya keterangan ieu teh disertai niat anu dianggap kusara. Keterangan wuduna dianggap cekap karena tartib teh tiasa ngahasilkeun dina waktu anu kacida sakejap tuh. Naon magi? Kieu. Magi disebat tartib teh dianggap cekap wuduna, magi nu namina tartib mah bisa hetangan sekejap. Tartib teh gitu cik ayeuna cina teh teuleum niat kejebur nya teu niat pas teuleum teh leup niat abdi wudu buat tah urutan naon urutan tartib teh bisa hitungan sekejap jadi lamun teh mah mun dina teuleum teh nya seolah-olah kieu we seolah-olah dina teuleum teh oh, kalau kita hitungan udah, hitungan wudhu mah, set, jadi gitu. Kalau mau dina wudhu, gitulah hitungan sekejap tartib. Mata mau dianggap cekap teh, margi hitungan tartib mah bisa hitungan sekejap mata, gitu. Tekedah, namina tartib mah dasar bentan tartib sinarang tartil, tartil mah, tartib mah, set, gitu kita cari sebut tartib, gitu. Mulai kianya. Contoh tartibna teh tina panto kamana kana janela telah disebut tartib teh sanes kieu cle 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 mulai kieu tah tartibna naon sajadah teh 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 contoh deui ka dinya teh disebut tartib lamun jami lompat geus sat tah tartib eta teh teu kudu kieu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tartib tah teh kitu disebut tartib keneh geus nah tartib eta teh kitu kitu walaupun seke maka nalika teuleum ngan tadi teh
niatna kedah tos di mana? Tos di jero cai. Magi lamun niatna di luar keneh mah, maka anu dianggap kakumah teh namanya naon hukul. Namai wajah hukum gitu. Iya terutama cahaya cahaya nusa salit dari cahaya agung mengisi Allahnya. Kumah hudu tulum deui kumah tulum deui gitu. Nya masih salit nya ada. Dah mau hati asat tulum lamun dina saya merma tuh nya. Maksudnya ya udah gitu ya. Ya. Ya gitu nya. Ya keterangan meskipun dalam masa menyelam tidak ada masa untuk mungkin penyewa. Nu sedangkan nurut Ar-Rafi wudu sepertos kieu teh tapi tetap aya da para bapak para ibu sadayana sanajan nya prosesna niatna dina lebet cai aya sor Imam Rafi imah tecekap lamun teuleungna sakedap kedah teuleungna lami anu hitungan tapi sapertos tadi gitu. Ayo sor tadi mah ulama nu pertama mah lep niat cumhul janten cekap wudu ngan sor Imam Rafi imah boleh lep niat wudu ngan kudu hetangan nu tadi teh ngumah panangan ngumah rarai sakumaha ngumah panangan sakumaha ngumah nang ngusap kumaha ngumah tah aya hitungan berapa menit aya tah aya pucunghun tah eta sering ngopi mah namanya janten gitu. Ya dua pendapat gitu nya janten lah bari nu tadi cup hoda tuh cenah jang atuh da moal kiat naon ge napas ge cenah cing aya wudu dina biasana sabaraha naon sabaraha menit. Nah, ya, ada semenit panggilnya. Ntar lebih itu 5 menit. Pertarosan, cik. Hari naon, hari niat sarang ngumah rarai, mana heula? Hei, hari niat sarang ngumah rarai, mana heula? Hah? Ah, nur, niat heula. Cukup pada ngumah rarai itu. Ngumah rarai, niat heula tuh. Ah, ya tamah. Hal anu seperti itu ulah dinaungkan, ulah diperdebat ke. Nasa benar dah terbiasa dipisahkannya. Jadi ulah sok muti-mutikan agama nungis puguh gitu kedah na. Kaya jadi riot ka urang na gitu, ya. Ya nah, emang kada sarang dah terbiasa tersarang gitu. Lama tersarang kan tersah teh ya. Tukir tersakan kyo. Nawai tu ropa hadasil asgori. Padu lihat tala. Sah teu wudu. Tos. Wah, atara pikieu. Teh. Naon eta? Sah teu? Teu. Matak eta mah hal teu tiasa dinaonkeun. Dipisah. Matak ulah nyebut tartib mana tati? Ah, kana tartib bae pokona mah niat sareng naon nalika ngumbah naon, ngumbah mastaka tartib. Gitu. Da tadi ge pi apalihi dina padamelan, nana sedegen niat mah pada mana naon? Mana gitu hesnya. Gitu dah. Iya lah. Ternyata sapalihna nya sapalihna. Terus aya pertarosan kieu, kumaha lamun nuju wudu hitut? Eh. Batal. Batal nya balikan deui. Odah cenapan acan naon wudu geus beres, teras keneh. Sabdina kajantanan ge nalika aya hiji jalmi, abdas kakara ge naon? Kumur kumai kumur pardu sunat. Kanjeng Rasul miwarang uihan. Cacakan dina sunat miwarang uihan. Komo deui lamun tos kana pardu kitu nya. Kitu. Papa mah salit deui cenah. Komo salit deui cacakan ngeseup ge kedah balikan deui komo salit kakara salit deui. Kurma baseuh keneh nya. Kumaha saeup caina? Ah tu aya tayamum nya. Lawan sisa kitu nya. Ah, kini lihat di channel kita painten para ibu, para bapak, ali pangosan sadayana, hormatin sipuring, iya deresan orang sadayana, mudah-mudahan aku manfaatnya. Nularsnya tiga si Allah subhanahu wa ta'ala, nulepatnya tina kabodohan, simkuring. Hadan Allah wa yakum ajmain, wakum wa wafiq lam torik, wakum wa alam bisawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah.
Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin alladhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin alladhi ja'ana bil haqqil mubin wa Garut.